Geuning tahu ditimpasan usaha ieu geuning. Bari nasa alus-alus. Bari areuh deui cauna teh. Ngabaradog deui anjing. Tulung, tulung. Tulung, tulungan. Asal minta tulung. Tulung. Mana? Tulung. Tulung, tulung. Aduh, suku aing tulung. Nanya nanya. Tulung, suku aing nyeri ye. Gabut aku mah. Teuing dijalikeun. Mana coba ningali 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 kali kali. Nyeri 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 beng. Labu tak gelut. Ya naha. Nyeri. Labu tak gelutnya teh. Teuing dijalikeun. Atuh aing mana kumaha? Ya aing terus terang bahir, aing masalah ngurut aing teu bisa, cuman aing boga ieu. Boga naon ngaranna jama pinter teh. Ya maksudna jama bisa. Eta mah bisana bisa bisa ngurutnya bisa, bisa naik tatanya masalah naon ge bisa. Urang kasih abah bae. Kumaha? Tuh hayu siap beng lah. Tolong atuh beng aing beng. Gandong. Udah nyeri aing lempang na tuh. Satu di kieu bae ku aing yeuh. Duh, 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 lawan beng, lawan beng. Kuat mah. Aduh, aduh, aduh. Kutik-kutik. Aduh. Aduh beng, yang suka aing nyeri beng. Aduh. Ah. Kutik-kutik ge geuning. Barang-barang naon deui, barang batu teh. Geus kieu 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 cek aing ge. Ieu nonan semen. Aduh. Aduh. Mana mah modal corat mah. Cuman kena ulah kagetnya. Soalnya zamannya maksudnya tuh bisa serius. Ganggu. Heeh, kayak kurang kayak tapi orang mengerti sih. Aing keder. Op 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 op, tenang wae tenang. Ini cicing wae maneh mah, ulah ngomong ke. Bah. Bah, itu tulungan, bah. Batur urang lapuh, bah. Bah. Tulungan. Labu, bah. Labu, labu. Ngomong naon? Hah? Ngomong naon? Jadi maksudnya nanyakeun. Naha, gara-gara naha. Nyeri ye. Nah, beng. Maksudna eta teh pertamana kumaha labuhna? Labuh, labuh. Kumaha tadina caritana awalna kumaha? Labuh beng, dijalikeun. Oh, iya. Ieu mah cenah labuhna lain salabu-labuhna. Bantuan pemerintah tuh daek turun. Kira turun ah ya tuh. Lompat ke Jakarta da teu meunang ayeuna mah PSBB bae. Awewe tuh eh. Janda teu parawan euy. Nasi bedul. Mending sia lamun kasep ngaledek aing. Banget siga meong keur ngorehan tahi teh dina keusik ceneh. Di dieu ge sugan teh parawan keneh. Di parareot kitu. Atuh bongan saha sia nempokeun aing, aing mah keur leumpang. Ih, mani geuleuh eta ini lok-lok modal teh. Centil pisan. Ih. Wanian sia teh nyaho saha aing. Sia teh can pernah dibere ajian monyet ngorehan tahi sih ku aing. Saya sia. Puas ting modar kalian. Kunyuk teh sia teh dagoan. Tacan nyaho saha aing sia. Waing kutuk sia jadi monyet pengkor. Zaman kiwari masih kena kutuk-kutukan. Moal beunang aing mah. Mampus sia. Tungguan sia aing ka dia. Wawaniana cek aing ge sia. Ngaledek eh. Lalu goblok ge tongkat teh di paraban geus Jumaah. Labok sia cek aing wawaniana ngaledek aing sia teh nyaho saha aing. Pokona mah hakan ku tangkurak sia. Sia moal waras lamun eueuh hampura ti aing. Hah. Sakti heh bener. Ini teh. Aing kumaha ieu suku? Ah, ieu mah teu jalikeun meureun lah. Aduh. Oh no. Aduh. Aduh, aing nyeri gini. Aduh. Aduh. Aduh, aing numpang jadi kisi duh. Tolong, tolong. Nah, cenah beng. Serahkeun bae ke cenah di omean di maksudna di dibere ajian lah intina mah gitu. Heeh. Sok sok Pak. Cicing enak misalnya nyeri ge tahan bae dah ngaranna ge cobayan tuh. Tahan, cetak tahan. Cicing, cenah cicing. Tahan. Tahan teh tahan. Tahan, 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 tahan. Tahan, Tir, tahan. Tuh. Nyeri yo. Nyeri beng. Au. Maksudnya Hir. Maksudnya ek dilawan anu tadi nu mengkoran kukunya teh ek dilawan. Sakti beng. Cek urang ge ieu mah leuwih sakti da loba nu jaman daratang ka tadi. Geus percayakeun bae. Oh, kumaha karasana? Oh. Oh, cek aing ge. Jam ieu mah kitu cuman emang tah maksudna amun teu ngarti mah da moal moal ieu. Nya. Beng. Yang saya nu kurang lawan bebeng lah. Mana? Itu nih tuh. Siap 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 siap. Aing geus kapalang sewot suku aing di pengkoran kieu jiga monyet pengkor. Nanggung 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 tang nanggung. Au. Nanggung. Oh. Ya. Aing sia nahan-nahan wanian ka batur aing sia. Hak. Batur aing endi sia batur aing sia teh. Sia geuning geus waras kujuk. Ya kita hampura tuh ka aing. Hayang teh. Jurus. Bangkong dicengklak. Oh. Ngasak kitu-kituna goblok kebeuluna. Cerita baru, dak suka cerita gulung jeung aing tadi. Goblok. Dendeng, dendeng goblok. Geusan. Geusan film lagi hayu bae settingan anak geusan sia mah. Rujuk. Kalah nyareri. Kumaha tadi meunang sabaraha bayaran teh, Lur? Lumayan, gede. Hah, sia mah. 4.000 kurang. Alhamdulillah tuh. Kudu bagianna sabaraha aing menang aing nu nyareri awakna yeuh. Nongtot bool nu naon kage. Atuh engke. Aing ge capek, pepeguan bae ti tadi. Nangis atuh. Anu urang balik bae. Nya burit. Wayah nyati komodo, wayah nyati komodo. Ah, Pak. Burit lah. Lumayan. Lumayan. Urang bisa meuli beas raskin boh naon ah. Iyalah. Kadang, lur, Pak. Oke lah. Thank you.